Bismillahirrahmanirrahim. Anjar Nabi ngajamin ka anak yatim dina Idul Fitri paksaena musim bade angkat ka masjid bade na tepat Idul Fitri aya budak sesegrupa senang sote kajal madu gaduh ramah terkapi mangaraos tesugemah ku ayana Idul Fitri manah ringra ingatkan diri Hey Ali Gera
mama anjeun geura kulit Fatimah Ali Hasan Husain mideuleuh kang kadulur teras di bubung adukikeun rasa Jangan